Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-dini kullihi walau karihal musyrikun. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Hadirin jamaah Masjid Umar bin Khattab, oge kaum dangu Radio Roja Bandung di 14.7 AM, oge kaum dangu Radio Al-Bayan Cianjur di mana wayana. Alhamdulillah ulang terpanggil saudaranya kami menelaskan bahasan kitab Bulughul Maram. Ulang terus demikian bab nawaqidul wudu, hal-hal anu ngabatalkeun wudu. Urang teraskeun deui kana hadis nu salajengna nu katampi ti Jabir bin Samurah radhiyallahu anhu. Anna rajulan sa'ala an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam utawaddu min luhumil ghanam qala in syi'ta qala atawaddu min luhumil ibil qala na'am rajahu Muslim. Saur Samurah bin Jundub aya hiji pamegat naros ka Nabi sallallahu alaihi wasallam, nah abdi kadah wudu saatos tuang daging domba diwalar upami hoyong mah mangga teh teuing sakudu. Eta jami naros deui nah abdi kadah wudu saatos nuang daging onta, dijawab mohon laras kadah wudu. Hadis ieu dikeluarkan ku Imam Muslim dina kitab Sahih Muslim. Hadis ieu sahih. Nalika ngajelaskeun hadis ieu, para ulama netelakeun yen lafaz atawaddau asalna atawaddau aya 2 a ieu dihijikeun jadi hiji atawaddau. A anu kahiji disebutna huruf istifham. Istifham hartosna kata tanya, kata anu naros. Hartosna naha abdi kadah wudu saatos nuang daging domba diwalar upami kersa wudu mangga. Ia nuduhkeun upami henteu kersa teu sawias-wias teu wudu oge. Nuduhkeun yen nuang daging domba teu wajib wudu, teu ngabatalkeun wudu. Tapi nalika ditaros naha abdi kedah wudu saatos nuang daging onta, dijawab leres kedah. Ia nuduhkeun saatos urang nuang daging onta wajib wudu, tur nuang daging onta teh ngabatalkeun kana wudu. Tina hadis ieu aya sababaraha faidah, sababaraha pelajaran. Pelajaran anu kahiji, ibahatul wudu ba'da akli luhumil ghanam wala yajibu li anna lahmaha ghairu naqidin lil wudu. Kahiji, hadis yang ngajelaskeun kengengna wudu saatos nuang daging domba tapi teu wajib. Sebab nuang daging domba teu ngabatalkeun wudu. Kitu deui daging-daging nu sanesna sapertos hayam atanapi sapi atanapi daging anu halal dituang atanapi waalaikumsalam nuang sajabi ti daging, nuang sangu, buah-buahan, leueuten,
cendol, baso, segala rupi teu ngabatalkeun kana wudu. Jadi teu kedah wudu heula. Upami bade salat, upami orang tos wudu samemehna, satos teras barang tuang, maka barang tuang nanaon oge teu ngabatalkeun wudu. Kajabi upami nuang daging onta. Kedua, inna akla luhumil ibil yanqudul wudu wa yujibuhu inda fi'lis shalah wa nahwiha mimma yushtaratu lahu taharah. Hadisnya ngajelaskeun yen nuang daging onta ngabatalkeun wudu. Sareng wajib wudu ieu dilakukeun nalika bade ngalakukeun salat atanapi ibadah-ibadah anu disyaratkeun kedah suci. Contoh ibadah nu disyaratkeun kedah suci teh sajabiti salat nyaeta nu disepakati ku para ulama tawaf. Sabab tawaf sami sareng salat. Bentena lamun tawaf mah kenging nyarios, ai salat mah teu kenging nyarios. Tapi syarat-syarat nu sanesna sami, syarat kedah suci, kedah gaduh wudu. Tawaf hartosna ngurilingan Ka'bah 7 kali. Dikawitan ti juru Ka'bah anu aya Hajar Aswadna. Ta dikawitan tidinya. Nembe ngurilingan Ka'bahna aya palih kencaeun urang. Jadi arah tawafna teh patojaiyah atanapi naon patojaiyah teh bertolak belakang. Naon bertolak belakang teh patukang tongong sareng arah jarum jam. Upah jarum jam kan ka dieu nya. Pe tawaf mah ka dieu. Ka'bahna aya palih kencaeun urang. Dingawitan ti juru Ka'bah anu aya Hajar Aswad sakuriling kadinya deui. Tata sakuriling 2 kuriling duikeun ka 7 kuriling. Tawaf sami sareng salat kedah suci. Boh tina hadas alit, boh tina hadas ageng. Makana anu haid, anu nifas, anu junub, nu teu gaduh wudu teu kenging tawaf, teu sah tawafna. Sami sareng salat. Jadi anu disepakati ku para ulama ibadah anu wajib suci nyaeta salat sareng tawaf. Sajabi eta teu aya deui. Aya ikhtilaf para ulama nalika maca Al-Qur'an, nalika nyepeng Al-Qur'an eta ikhtilaf. Aya anu ngedahkeun, aya anu teu kedah. Tapi 2 ibadah tadi salat sareng tawaf wajib suci. Makana lamun jalmi tos nuang daging onta teras bade tawaf wajib wudu deui. Karena wuduna tos batal ku nuang daging onta. Kitu deui bade salat. Umpamana jamaah haji, jamaah umrah nalika maghrib uih di masjid ka hotelna masing-masing teras tuang efek teh menuna aya daging onta umpamana wae nya, padahal teu pernah daging onta disajikeun, tapi mungkin wae aya anu masihan daging onta dituang ge bade salat isya wayahna kedah wudu deui. Wuduna tos batal ku sabab nuang daging onta. Katilu faidah nukatilu al-masyhur min madhabil imami Ahmad anna naqidha min ajza'il ibil huwal habru faqat li'annahum khassaul laham bil habar duna baqiyati ajza'iha fahum yarawna anna al-qalba wal kabid wal quras was sanam wa ghairu dhalik min ajza'iha la yatanawuluhul nas. Anu masyhur di kalangan madhab Imam Ahmad, madhab Hanabilah, yen bagian tubuh onta anu ngabatalkeun wudu teh mengukur dagingna hungkul.
sebab disebut al-laham, lahmul ibil. Laham teh bahasa orangna daging. Anapun bagian anu sanesna sapertos jeroan teh hatena, jantungna, paru-paruna, ginjalna, di urang mah kadut lagi dituang nya, di batur mah dipicen sareng kadut-kadutna. Jeroan teu kalebet anu ngabatalkeun wudu, kitu saur madhab Imam Ahmad. Nah para ulama sepakat henteu mengukur madhab Hanabilah. Anapun tilu madhab anu sanesna netelakeun sami ngabatalkeun wudu, sabab anu dimaksud al-laham atau napi daging ieu teh mencakup sadayana bagian tubuh hewan. Contoh Allah netelakeun yen binatang anu haram dituang dagingna nyaeta babi umpamananya. Allah netelakeun innama haramallahu sayasuna Allah mengukun hurimat alaikum al-maitatu wad-dammu wa lahmul khinzir wa ma uhilla bihi li ghairillah. Terus diharamkan kanggo anjeun al-maitatu bangkai, terus wad-dam getih marus, wa lahmul khinzir oge daging babi. Nah daging hungkul nu haram kumaha ari jeroanana sami haram. Disebut daging sabab ngawakilan sadayana anggota tubuhna. Zikrul khas wa urida bihi amah. Disebut sabagian tapi anu dimaksud sadayana keseluruhan. Si Ujang teh kamana teu katingali irung-irungna acannya. Nu dimaksud irungna teh naon? Sadayana. Nih. Kangen katingali tonggongna hungkul umpamana anggar berarti aya tuh si Ujang. Orang Indonesia nyebutkan abdi nuang saya makan 1 ekor ayam. Nanu dimaksud 1 ekor teh buntutna hungkul. Henteu sadayana jeung hulu-huluna sareng badanna. Sanas mung disebut ekorna hungkul, buntutna hungkul. Saya makan 3 biji durian. Nah anu dituang teh bijina hungkul. Abdi mah mengukur nuang 3 siki kadu teh. Nah anu dimaksud teh 3 siki teh mung sikina hungkul atawa napi dagingna sikina mah malah teu dituang nya. Disebut zikrul khas wa urida bihi ama. Kitu deui ieu. Jadi batal wudu ku sabab nuang daging onta maksudna sadayana. Sanaos sanes dagingna umpamana jeroanana boh atina boh jantungna boh paru-paruna pejitna sareng sadayana maka eta ngabatalkeun wudu. Ayeuna di Mekah di Madinah seueur icalan ati onta 2 realan ipis kitunya. 2 realan ipis teh sakereut eta teh 2 real teh upami ayeuna mah kana hampir 8.000 rupiah. Sarealna 3.660 hampir 3.700 sekitar 7.500 2 real teh. Sakereut alit kanggo obat naon? Asma cenah. Duh kalaras duka henteu. Diicalan tur laku ayeuna meser 10, ayeuna meser 20. Ta upami tos nuang eta maka batal wuduna. Upami urang tos wudu nuang eta batal. Bade salat wayahna kedah wudu deui. Dumasar kana hal eta anu dimaksud daging onta anu ngabatalkeun wudu sadayana bagian tubuh onta. Saur Syekh Abdurrahman As-Sa'di rahimahullah, as-sahih anna jami'a azzail ibil kal karas wal qalb
dakhilun fi hukmiha wa lafdhiha wa ma'naha wa tafriq baina ajza'iha laisa lahu dalilun wala ta'lil. Pendapat anu leres sadayana bagian tubuh onta, boh paru-paruna, boh jantungna, boh atina kalebat hukum nuang daging onta. Misah atau napi ngabeda-bedakeun bagian-bagian tubuh onta tanpa dalil sama sekali. Dumasar kana hal eta, maka sadayana bagian tubuh onta anu tos dipencit teras dituang ku urang ngabatalkeun wudu urang. Aya teu bagian tina tubuh onta ku urang dituang di leueut tapi teu ngabatalkeun wudu. Aya cing naonna bagian naonna susuna naon barinan naonna cipapang terus susu onta diperes dileueut nya eta sae kandunganna langsung sae tibatan susu sapi sareng susu kambing. Aya anu terkenal susu kambing liar, susu kambing etawa atana kuda, susu kuda liar. Ya susu onta langsung sae. Makanya di Belanda di daerah pinggiran Amsterdam aya khusus peternakan onta. Kanggo naon? Kanggo diperes susuna. Diperes susuna. Upami susu onta eta teh dileueut dicampur sareng madu, waduh luar biasa. Fit kana tubuh urang, kana badan urang. Kahoyong lumpat teh teras. Nah di urang duka aya susu onta duka henteu aya nya di supermarket mungkin aya tapi awis mungkin. Nih. Susu onta sae. Upami dileueut teu matak ngabatalkeun wudu. Kitu deui cipapang onta. Yey cipapang laras tur ieu obat luar biasa. Cipapang onta langkung awis tibatan susuna. Upami urang kapeternakan onta boh di Mekah boh di Madinah, meser susu onta sabotol air mineral anu alit anu seneng gitu 5 real. 5 real teh kinten-kinten hampir ya sekitar 17.500 lah, 17.500. Tapi lamun cipapangna 20 real. 20 real teh berarti 70.000 sabotol alit teh. Kumaha rasana? Henteu duka simkuring itu asam pernah nyobian mungkin bapak tuh kantos menuju ka ditu sebab terang eta teh obat ditaros kumaha apa rasana sampuraduk rada aya teras asin aya tapi bau teh nya aya bau aneh lah tapi tahanna teh lek di diyakini disugestikeun eta landong sabab Nabi sallallahu alaihi wasallam oge netelakeun eta landong eta luar biasa. Kumaha reaksina benten-benten mung nu jelas eta teh detoksinasi salah sawiosna. Detoksinasi teh harusna ngana micen racun-racun dina tubuh urang. Salah sawios jamaah simkuring kantos diwartosan penggunaan obat iya langsung pesen langsung ke peternakan sabab aya namina City Tour teh upaya orang tos beres umrah orang angkat sesorangan kana bus ngurilingan sababaraha tempat nu dianggap bersejarah ninggal Bukit Thur, ninggal Arafah, Mina, Muzdalifah, Gua Hira di antawisna ka peternakan onta langsung meser lek naon kajantenan upamipun bapak teh reaksina naon upami salah saeus jamaah ieu langsung murol langsung utah langsung mencret sehingga sababaraha jam teu tiasa leupas ti WC
langsung pening leles, tapi swengina fresh, luar biasa seger. Saya belum pernah merasakan badan seseger ini. Sigana mah racun-racun kotoran teh naon keluar ku cipapang onta eta nya. Ieu nuduhkeun cipapang onta sareng cipapang binatang-binatang anu halal dituang, oge kotoran-kotoran binatang anu halal dituang teu najis. Kotoran domba, kotoran sapi, kotoran onta, kotoran hayam, eta kotor henteu kotor, jijik henteu jijik, tapi teu najis. Naon sababna? Sabab teu aya dalil anu nganajiskeun. Lumasar kana hal eta maka cipapang onta ku sabab teu najis halal kanggo dileueut tur eta obat. Maka nalika ngaleueut cipapang onta atanapi susu onta maka teu ngabatalkeun kana wudu. Naon sababna? Li'annahu laisa lahman wala yashmulu musamma. Sabab boh susu boh cipapang teu kalebet daging tur teu kalebet sebutan tina daging. Tapi lamun jeroan-jeroan mah masih disebat eta naon eta daging onta, biasana begitu. Daging domba padahal jeroanana. Tapi lamun susuna sareng cipapangna teu disebat bagian tina daging. Maka ngaleueut susu onta, ngaleueut cipapang onta teu ngabatalkeun kana wudu. Ieu faedah nu katilu. Kaopat, la yujadu fi syariatil islamiyah hayawanun taba'udul ahkam fi ajzaihi ba'duha halal wa ba'duha haram wa innamal hayawan imma haramun kulluhu kal khinzir wa imma halalun kulluhu ka bahimatil an'am. Dina syariat Islam teu aya hewan anu hukum sapalih dagingna halal sapalih deui haram teu aya. Dina syariat Islam mah lamun aya hewan nu haram sadayana haram, siga babi, siga bangkai. Sanes bangkaina bangkai anu halal sapertos bangkai domba, bangkai sapi, tapi paeh ku sabab teu dipeunsit. Boh paeh ku sabab panyawat, boh paeh ku sabab diadu, boh paeh ku sabab kacekek, katenggar, katabrak, dikusruk kana liang sampai paeh, maka bangkai maka haram sadayana bagianana. Atanapi halal sadayana. Saparos domba nu dipencit, sapi nu dipencit, onta nu dipencit. Jadi lamun hiji binatang halal sadayana bagian tubuhna halal, mun haram sadayana haram. Ieu dina syariat Islam. Anapun dina syariat Yahudi aya hiji binatang anu sapalih anggota badana halal sapalih deui haram. Sapertos umpamana buah sapi, buah domba nya dihalalkeun sapi sareng domba dagingna, tapi haram lemak-lemakna, gajih-gajihna kanggo orang-orang Yahudi eta haram. Eta dina kalangan bangsa Yahudi bingungna teh lamun aya gajih anu nempel dina daging aya henteu? Seueur hampir setiap bagian pasti aya gajihan eta teh. Ieu dina Yahudi, anapun dina ajaran Islam teu aya. Upami hiji binatang halal sadayana halal, upami haram maka sadayana bagian tubuhna oge haram. Ieu nu kaopat. Anu kalima, al aslu fi wujubil wudu haditsani sahihan. Huma hadis Jabir bin Samurah wa hadis Al-Barra bin Azib wa killahuma fi sahih Muslim. Walakinna ulama talammasu ma'rifat as-sir wal hikmah fakana aqraba ma wasalu ilaihi huwa anna al-ibl fiha quwwah syaitaniyah asyara ilaiha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam innaha minal jin fa akluha yurithu quwwah syaitaniyah tazulu bil wudu wallahu a'lam.
asal dalil anu ngawajibkeun wudu saatos nuang daging onta aya 2 hadis anu sahih. Hadis anu kahiji hadis Jabir bin Samurah anu ku urang nuju dibahas ieu. Nu kadua hadis nu katampi ti Al-Barra bin Azib radhiyallahu anhu. Duana sahih diriwayatkeun ku Imam Muslim. Terus para ulama milari rahasia sareng hikmahna. Naon sababna lamun tos nuang daging onta wajib wudu upaya daging-daging nu sanes mah henteu. Padahal daging onta haram atau napi henteu? Teu haram, halal makana dituang gitu nya. Nah, nuduhkeun yen daging onta najis, upami najis mah haram atuh. Najis mah tong boro dituang kana badan urang we kedah wajib diwasuh komo dituang. Kullu najasin haramun walaysa kullu haramin najasan. Setiap anu najis pasti haram. Haram dituang, haram dileup. Upami nu najis. Tapi teu setiap anu haram dituang berarti najis henteu. Kurang terus dibahas salah sawis contohna arak. Arak nu matak mabok haram dileueut. Nah najis teu najis. Menumutkeun pendapat anu langkung kuat. Dumasarkan hal eta maka batalna wudu ku sabab tos tuang daging onta sanes ku sabab daging onta teh haram. Upami haram moal dituang atuh. Sanes ku sabab najis. Tapi saur para ulama sabab dina daging onta aya kuwah syaitaniyah. Kuwah syaitaniyah teh harusna kekuatan setan. Makanya orang Arab nyebut daging onta ku sebutan syaitaniyah. Syaitaniyah teh hartosna setan bikangna. Nabi sallallahu alaihi wasallam oge ngaisyaratkeun dina hiji hadisna innaha minal jin, saesuna onta teh ti kalangan jin. Naon hartosna kahiji dina kandang onta ya. Kandang hiji tempat anu osok dianggot tetep tumetna bangsa jin. Sami sareng WC teh imahna jin. Setan di kalangan bangsa jin tah hotelna teh WC. Kurang damel WC kumaran hame damel hotel. Kitu deui kandang onta. Makana Nabi sallallahu alaihi wasallam ngengengkeun hiji muslim sholat di kandang domba, di kandang sapi, tapi ngalarang hiji jalmi muslim sholat di kandang onta. Sanes ku sabab najisna kandang onta. Sabab kandang onta teu najis, saros aya kotoranana, saros aya cipapangna, teu najis. Tapi salah satu hikmahna nyaeta sabab kandang onta teh nyaeta tempat nganjrekna setan ti kalangan bangsa jin. Ieu dimaksud innaha minal jin, yen saesuna onta teh reng-rengan baladna jin. Hartosna kandang onta sok dianggap tetep kurang genekna nganjrekna bangsa jin. Fa'akluha yurithu kuwah syaitaniyah, maka tuang daging onta bakal nimbulkeun kekuatan setan bikangna. Salah sawios anu masyhur di kalangan orang Arab, daging onta teh tiasa nguatkeun nafsu seksual, tiasa agung nafsuna, makana disebut syaitaniyah, disebut setan awewena, setan bikangna. Maka nafsu siga kieu kekuatan syaitaniyah ieu tiasa dipeper ku cara wudu. Wallahu alam. Ieu salah sayos hikmah rahasia naon sababna tuang daging onta teh tiasa ngabatalkeun wudu. Kadua, wa yu'ayyidu dzalika anna ru'atal ibl indahum kibrun wa zahwun wa tarafu
iktasabu hadhihi tiba min tuli biqaihim indaha wa muasyaratihim laha bi khilafi ashabil ghanam fa alaihimus sakinah wal hudu walinul qalb wa la'alla hadha huwa sirru fi annahuma min nabiyyin illa wa qad ra'al ghanam. Kedua, umumna tukang ngangon onta, yang umumna tukang ngangon onta gagaduhan karakter anu awon kayak sombong, takabur, gede hulu, asa aing uyah kidul. Teras sorana sok ngagorowok tarik tetiasa lalaunan. Lamun orang Arab Baduy di ditu nyarios teh ngagorowok. Lamun ngobrol teh siga anu parasea tatorong-torong bari molotot teu lami cakagak suserian lu sugan teh pasea aya teh suserian. Makana lamun orang pasea jeung orang Arab maka eleh ngomong gitu. Orang mah teu biasa sabawel-bawelna orang moal tiasa ngelehkeun maranehanana gitu nya. Sedangkan upami leungeuh teh kenging di ditu mah tiasa digerowak ku polisi. Saamak-amakna di ditu mah taraneungeuh paling ngajewang naon namina teh acukna we di jewang gitu-gitu bari popolotot. Umumna tukang ngangon onta kitu nya tabiat siga kieu teh katularan non bahasa Sundana katepaan ku karakter ontakna benten sareng karakter tukang ngangon domba. Tukang ngangon domba mah sabar, tenang, lembut nya sabab goda mah ukur digin khusus kitu ge narurut. Onta mah moal nurut kudu dihamek kudu dicepret kudu digebug bari ngagorowok. Namanya nurut, gorowok bari dihabak, gorowok habak. Ari domba kumaha? Domba mah teu kedah digebug, teu kedah ngagorok, cekap kieu wae ge nya. Tos lumpat nurut. Teu acan pernah ningali jalmi anu ngangon domba habak. Bandel mana teu aya nu kitu? Teu aya sanamanya. Luka datos jarang ngangon domba nage di urang. Di ditu mah masih aya. Jadi karakter jalmi anu ngangon domba rata-rata lembut, rata-rata sabar, rata-rata leukeun. Anu ngangon onta suarana tarik, ngagorowok, teras kasar. Makana ieu nu jadi rahasia teu aya hiji oge nabi nu diutus kajabi sadayana nabi pernah ngangon domba. Di zaman Nabi Adam, Nabi Nuh dugikeun ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sadayana pernah ngangon domba. Salah hikmahna kanggo ngadidik nyalatih kasabaran, kauletan, katelitian sareng kalemah lembutan. Jadi nalika angkat dihitung heula domba teh. Yur tos beres dikumpulkan, nuju dikumpulkan, nuju keun sina nyatu jukut dietang, bisi aya anu tinggalin, bisi aya anu ical kan. Pas bade uwi dietang deui. Pas terus lebet sana kana kandang dietang deui, bisi naon? Bisi aya anu ical, bisi aya anu tinggalin, bisi aya anu pahili sareng batur. Makana tukang ngangon domba rata-rata teliti sabar. Tur ieu ngalatih ka pamingpinan. Sadayana domba kaperhatikeun. Hiji jiwa ka pamingpinan anu sae lamun ieu jalmi jadi pamimpin, perhatian ka sareng anggota nu dipingpina bakal rata siga nalika marhatoskeun domba. Ieu karaos da pangboro domba isim kuring ngalaman umpamana sababaraha kali mimpin jamaah umroh. Sadinten teh ngabsen teh langkung 5 kali atuh. Umpamana bade angkat. Hayo, dina beus sampai berangkat dietang di absen. Jumlahna leres teh. Pengalaman teu mengukur dietang hungkua. Dietang umpama 50 urang. Teu kenging 150 hayo berangkat teu kenging, kedah di absen. Naon sababna? Sabab kadang-kadang jumlahna pas 50 jalmina benten. Loh,
Nah hayu sanes anggota orang aya di dia, oh itu sanes gerombongan abdi lepat naik bus keluar anggota orang gimana tuh tah aya kalana kitu. Nah karena tekenya ngukur dia Kang absen di absen tos beresan angkat di jalan istirahat sok kalaluar heula anu ka WC anu jajan heula kitu nya 5-10 menit 15 menit hayo dugikeun ka naon digebah lebat deui datang can aya dipilari ka WC di bukaan ka WC istri di gedor ka tukang-tukang kopi tos beres di absen deui tos beres angkat deui sadinten sabaraha kali kitu kalatih kanggo naon mungkin sareng marhamasian perhatian anu merata tak kitu deui tukang ngangon domba ngagaduhan karakter anu sae nyaeta masihan perhatian anu rata ka sadaya dombana. Sadayana nabi pernah jadi tukang ngangon domba. Eta faidah anu ka-5. Kagenep. Qauluhu in syi'ta yufidu adama wujub al-wudu min akli lahmil ghanam. Ladaina haditsan. Ucapan Nabi sallallahu alaihi wasallam anu netelakeun in syi'ta lamun anjeun hayang wudu mah wudu. Ieu nuduhkeun yen nuang daging domba teu ngabatalkeun wudu. Tapi upami bade wudu moal dicarek mangga. Bade wudu mangga teu wudu mangga. Aya 2 hadis ngeunaan masalah ieu. Hadis nu kahiji nu diriwayatkeun ku Imam Muslim anu ku urang mau dibahas ieu. Nu kadua oge diriwayatkeun ku Imam Muslim tapi katampi ti Aisyah sareng Abu Hurairah yen Rasul sallallahu alaihi wasallam ngadawuh tawaddau mimma massatin nar. Prak aranjeun geura wudu saatos nuang daging-daging anu kantos kakeunaan ku seuneu. Maksud daging anu kantos kakeunaan ku seuneu teh anu langsung kena ku seuneu. Contona di kumaha? Dibakar, dibeuleuh. Boh sate kitu nya. Sate pasti dibakar. Tapi kadang aya sate anu digoreng nya. Aya deui kambing bakar, ayam bakar, steak, sanes steak men kaleci, steak naon? Daging sapi, nya anu dikeret nya saparapat, dibumbuan dibakar. Tuangna teh biasana ku peso sareng garpuh. Ieu kebiasaan orang barat. Pesona dikatuhu, garpuhna dikenca, dikeret, cep, belawak ku kenca. Makana diurang seranu nurutan kebiasaan orang barat gitu tah. Tah eta dibakar. Kapungkur setiap daging anu dibakar nu kakeunaan langsung ku seuneu upami dituang matak ngabatalkeun kana wudu sakumaha Nabi sallallahu alaihi wasallam netelakeun tawaddau mimma massatin nar. Prak aranjeun geura wudu satos nuang daging-daging nu kakeunaan ku seuneu. Boh dagingna teh daging onta, boh daging kambing, sapi, hayam atanapi naon wae kalebet lauk. Lauk kan aya nu dibakarnya ikan bakar. Tah namung aya namungna katangtosan batalna wudu kusabab nuang daging anu kakeunaan ku seuneu tos dimansuh. Dimansuh teh naon? Dihapus, dibatalkeun sehingga teu batal deui wudu. Upami urang tos nuang daging anu dibakar sakumaha hadis diriwayatkeun ku Imam Abu Dawud sareng An-Nasai katampi ti Jabir kana akhirul amrayni min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam tarkul wudu mimma massatin nar. Saur Jabir akhir keputusan ti Rasul sallallahu alaihi wasallam nyaeta teu kedah wudu saatos nuang daging-daging anu kakunaan ku seuneu. Dina hadis anu sahih riwayat Imam Bukhari sareng Imam Muslim disebutkan anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam akala min katfi syatin wa shalla wa lam yatawadda.
Nabi sallallahu alaihi wasallam nuang daging domba anu dibelin saatos beres nuang anjeunna salat tur teu wudu heula. Dumasar kana hal eta maka leres aya hadis yen Nabi marintahkeun wudu saatos tuang daging-daging anu dibakar kantos, tapi teras dimansuh dihapus katangtosan eta teh teras salajeng nama Nabi sallallahu alaihi wasallam para wudu saatos nuang daging-daging anu dibakar. Boh daging domba, sapi, onta atanapi naon lauk. Tapi upami onta mah bade dibakar, bade digule, bade dituang atahna oge tetep ngabatalkeun wudu. Sabab hadis anu tadi netelakeun yen urang diparentahkeun wudu upami tos nuang daging onta. Faidah salajengna faidah ni terakhir albanul ibl fiha riwayatan anil imami Ahmad fi naqdiha al-wudu wa riwayah ar-rajiha fil madhab anna al-alban la tanqudu wa huwa sahih. Susu onta aya dua hadis diriwayatkeun ti Imam Ahmad anu netelakeun batal wudu saatos nuang susu onta, tapi riwayat anu langkung kuat yen susu onta henteu ngabatalkeun tur ieu anu langkung sahih. Di antawisna Nabi sallallahu alaihi wasallam nalika aya jalmi anu sumping atau jalmi anu sumping teh sosana bermasalah, aya panyawatan, terus ku Nabi sallallahu alaihi wasallam dipiwarang kanggo ngaleueut susu onta. Saat pas ngaleut susu onta maka eta jalmi teras weh damang tur saatos ngaleut susu onta Nabi sallallahu alaihi wasallam teu marentahkeun eta jalmi kanggo ngalakukeun wudu. Dumasar kana hal eta maka hadis anu langkung kuat ngeunaan susu onta upami orang tos ngaleut susu onta maka teu ngabatalkeun kana wudu urang komo susu-susu anu sanesna saperti susu sapi, susu kaleng kitu nya atanapi susu kental manis upami ku urang dileueut teu ngabatalkeun wudu urang kitu dituang leueut sanos nuang sambal nya dugikeun ka seunghah maka wudu orang teu batal. Lamun orang masih keneh gaduh wudu tos tuang sama kenging langsung salat, paling nuju salat mah seunghah eta mah diantisipasi we ku ngaleueutnya. Tah kitu heula dina dinten ieu urang ukur ngabahas hiji hadis yen tuang daging onta ngabatalkeun wudu sedengkeun nuang saja di teu eta teu ngabatalkeun wudu urang. Orang masih gaduh sesawaktos kanggo tanjawab upama aya patarosan mangga taroskeun. Alhamdulillah rabbil alamin. Mangga. Terima kasih. Pak Ustaz, ketika kita sudah berwudu kemudian menyentuh kemaluan, itu kan dalam hadis ada dua keterangan bahwa yang pertama tidak membatalkan, kemudian yang kedua Rasulullah membatalkan. Itu mana yang barusan? Terima kasih. Iya. Eta materi irahat sih. Materi kamarinya. Materi nu kurang dibahas na dinten Salasa minggu kapengker eta pisan tah. Mungkin tersumping oge teu ngupingkeun, tapi teu naon dibahas. Leres. Aya dua hadis. Kamari kurang terus dibahas kahiji hadis Talaq bin Ali radhiyallahu an yen eta jalmi nyarios masastu dzakari abdi nyabak larangan abdi kelamin abdi
Teras Nabi sallallahu alaihi wasallam netelakeun alaihi wudu nah eta jalmi kedah wudu anjeunna netelakeun la innama huwa bid'atu minka henteu sebab larangan eta teh alat kelamin urang teh kalebet bagian tina diri urang. Hadis ieu diriwayatkeun ku Imam anu 5 tur hadis ieu sahih sakumaha terus dijelaskeun ku urang kamari. Hadis kedua, hadis nu katampi ti Busrah binti Safwan. Rasul sallallahu alaihi wasallam netelakeun man massa dzakarahu falyatawadda. Sajalmi anu menyentuh laranganana, menyentuh alat vitalna maka eta jalmi kedah wudu. Kurang terus dijelaskeun penjelasan para ulama yen lamun nyabak biasa tanpa syahwat sepertos ateul terus digaro sepertos basuh terus ku urang di elap teu nganggo lamak ngan dielap ku panangan kitu we langsung hungkul atawa nepi ka sentuh kalawan teu dihaja tanpa aya syahwat maka teu ngabatalkeun wudu. Tapi lamun nyabakna disarangan ku syahwat dicoo bari jeung disarangan ku syahwat maka batal sabab ngamungkinkeun kaluarna madhi boh harita boh saatosna. Kadang-kadang madhi kaluar henteu langsung harita tapi sababaraha menit saatos dicabak bari disarangan ku syahwat maka batal wuduna. Ieu penjelasan para ulama nalika ngadudukeun dua hadis anu tadi. Jadi lamun urang nyabak etana teu ku sabab aya kaperluan sapertos ateul digaro teras nyusut atawa nepi ka sentuh kalawan teu dihaja tanpa syahwat teu batal teu kedah wudu heula. Tapi lamun urang nyabakna ngahaja disarangan ku syahwat bari dicocoo maka eta mah ngabatalkeun wuduna. Wallahu a'lam bishawab. Ibu-ibu di Pengger aya patarosan? Sok. Iya, mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah kan masalah dari ini dari Jamas Ciruni ini kita tinggal di sebelah kanan. Saya baru dalam proses belajar pada mungkin apa yang saya pertanyakan di luar materi ya. Dalam Quran Allah memerintahkan untuk berperang dalam Al-Baqarah 216 terus At-Taubah 39 konsekuensinya akan diadili dan diganti dengan kaum yang lain bagi orang-orang yang tahu berperang. Berperang. Nah ini jadi pertanyaan saya, apakah Bapak selama ini memprogram atau memproses urusan perang ke depannya atau gimana? Ya mungkin untuk sekarang itu aja dulu. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Parentah nyaris bahasa Sunda kan? Iya. Parentah perang dina Al-Qur'an suur ngaratus. Allah netelakeun wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Perangan ku aranjeun tu jalma-jalma kafir teh. Dugikeun kata aya deui fitnah di muka bumi sareng agama ieu mengukur milik Allah hungkul. Ayat nu sanada sareng kitu seueur. Malah tos dijelaskan lamun urang tos aya di medan perang teu kenging kabur, mundur, lari di medan perang. Allah netelakeun ya ayyuhalladzina amanu idza laqitumul ladzina kafaru zahfan fala tuwalluhumul adbar. Hai jalma-jalma nu ariman lamun aranjeun tos pepenak sareng musuh ulah mundur, ulah lompat di medan perang, kadah di payunan nya.
makana salah sawias anu batak ngancurkeun nasib jalma muslim di akhirat digebruskeun kana neraka nyata lari ti medan perang. Ijtanibus sab'al mubiqat, tabihan ku araranjeun 7 perkara anu ngabinasakeun, salah sawiasna wa tawalla yaumaz zuhaf, lari ti medan perang. Malah upami jalmi maot dina kaayaan teu pernah perang oge teu pernah terbersit. Naon terbersit teh bahasa Sundana? Teu pernah kaemutan direncanakeun kanggo perang, maka mautna maut jahiliyah. Sakumaha pidauh Nabi sallallahu alaihi wasallam na hadis sahih riwayat Imam Muslim, man mata walam yagzu walam yuhaddits nafsahu fil ghazwa mata mitatan jahiliyatan. Sing sajalmi anu maut bari jeung teu pernah berperang, tur teu acan pernah aya gerentos dina hatena kanggo perang ngalawan jalma kafir, maka eta jalmi mautna maut jahiliyah. Sur boh ayat boh hadis nu kitu nya. Maka naon ku urang kadah dilakukeun? Kahiji, urang nalika aya hiji kasempatan anu ngawajibkeun urang kanggo perang, urang wajib perang. Lamun aya kasempatan, contohna naon? Contohna aya parentah di imam kaum muslimin kanggo merangan jalma kafir, maka wajib. Jadi jihad perang tiasa wajib, wajibna fardu ain. Lamun ayat 3 kaayaan sakumaha anu bade dijelaskeun ya. Kaayaan anu kahiji nya, lamun aya mobilisasi umum di imam kaum muslimin, di ulil amri, ayo perang tuh jalma kafir ngahina Islam, hayu perang salina kada angkat senjata, wajib fardu ain, saha anu teu dosa. Kadua oge fardu ain lamun urang diserang musuh nyerbu ka urang, eta mah bade aya instruksi bade henteu wajib ngabela diri masing-masing, angkat senjata. Teu aya bedil, teu aya peso, naon nu aya bedog, peso, baheula mah bambu runcing nya. Mangga naon we? Wajib upami aya serangan ka negeri urang ti jalma-jalma kafir, eta wajib ain. Ulah dugikeun ka urang cicing mending menyerah we, dosa teu kenging. Sabab lamun menyerah Islam bakal musnah. Urang mah biasa ngalaksanakeun ajaran Islam upami menyerah ka jalma kafir, komo di negeri urang nyalira. Katilu tiasa oge wajib ain lamun urang ngagaduhan keahlian khusus anu jalmi anu sanes teu ngagaduhan keahlian ieu. Contohna we urang tiasa janten pilot pesawat tempur, batur teu tiasa. Heg aya ieu naon pesawat tempurna, maka fardu ain kanggo urang. Lamun teu urang dosa. Atanapi jadi supir tank baja, batur teu tiasa, urang tiasa, maka wajib urang. Atanapi urang sniper, sniper itu penembak jitu, batur teu tiasa. Lamun batur mah nembak kana mastaka, kalah kena kana tangkal kalapa umpamanya. Urang tiasa tepat umpamana, maka jadi wajib ain. Tah, eta dulu perkara nu ngalantaran urang wajib ain, lamun teu maka urang dosa. Anapun lamun teu aya kasempatan anu ngawajibkeun perang, maka jihad urang ku milari ilmu sareng dakwah. Makana jihad ku Allah diparentahkeun ka Nabi nalika di Mekah. Di Mekah teh teu acan gaduh kekuatan, masih lemah, tapi Allah terus merintahkan jihad ka Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kumaha jihadna? Dakwah. Nalika teu aya kasempatan, teu mungkin kanggo urang kanggo ngalakukeun perang, jihadna teh nyaeta dakwah sareng thalabul ilmi. Ta ayeuna urang di Indonesia malah di negeri sanes mah jelasnya di Palestina jelas musuhna, di Suriah, di mana deui
Yaman, jelas. Di Indonesia perang sareng saha. Jalma kafir kan mohon tapi nah wajib di perangan atau napi henteu tinggal. Lamun ternyata teu wajib di perangan teras ku orang di perangan, maka orang dosa. Allah netelakeun la yanhakumullahu 'anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Innallaha yuhibbul muqsitin. Allah teu ngalarang araranjeun kamu ngalakukeun kasayan sareng berbuat adil ka jalmi-jalmi kafir anu teu merangan anjeun sareng teu ngusir anjeun ti negeri anjeun. Teu ngalarang. Mangga makana sikap urang ka jalma kafir aya sering diterangkeun 4 atau napi 5. Kahiji nalika suasana aman siga kieu. Urang kenging kerja sama. Orang kenging bermuamalah dagang jual beli sakumaha anu dilakukan oleh ku Nabi di Madinah sareng orang Yahudi sareng orang Nasrani jual beli. Bahkan nalika Nabi ngantunkeun acuk beusina nuju di naon nuju digadekeun ka saha ka Yahudi. Kenging teh jual beli sareng Yahudi. Kenging Nabi ngalakukeun eta. Nabi sareng para sahabat ngalakukan jual beli pinjam meminjam gadai sareng menggadai ka orang-orang Yahudi sareng Nasrani. Kenging menuju kondisi aman siga kieu. Tadi ayat Allah netelakeun la yanhakumullahu 'anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Ieu dina Al-Qur'an surah Al-Mumtahanah. Eta nu kahiji. Tur luka dua upami jalma kafir siga kieu teh damang kenging ku urang dilayan kanggo didakwahan lebat Islam. Sakumaha Nabi sallallahu alaihi wasallam nalika aya jalma musyrik tukang ngahina, tukang ngajejeleh, arep teh damang dilayan pasien korma bikin kangge buruk nangis teras lebat Islam. Nya kitu deui Nabi sallallahu alaihi wasallam pembantu orang Yahudi teu damang dilayat ku Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saat dilayat nya eta jalmi dipiwarang lebat Islam eta murang kalih ninggal heula ka bapana naon nyuhunkeun widi saur eta bapana ati Abul Qasim taati Abul Qasim lebat Islam ieu nuduhkeun nalika teu damang kenging dilayat. Katilu upami orang kafir tos maot teu kenging urang takziah nuju maotna takziah ka keluargana. Sakumaha Nabi henteu takziah ka Abu Thalib padahal eta pamanna. Nu kaopatna upami orang kafir tos dilebetkeun kana kuburan urang kenging ziarah ka kuburanana asal ulah ngadoakeun kasayan. Sakumaha Nabi sallallahu alaihi wasallam ziarah oge ka makam ibuna anu maot dina kaayaan musyrik. Eta hukum sikap urang ka jalma-jalma kafir anu teu merangan ka urang. Tapi nalika jalma kafir merangan lulu urang wajib jihad. Tah ayeuna di Indonesia urang perang ngalarapkeun ayat perang nya kumaha teu aya sabab perang sareng saha jalma kafir seueur tapi teu merangan secara perang-perangan ka urang. Merangan secara politik, secara ekonomi leres tapi sanes eta pertimbanganana. Da di zaman Nabi oge tikapungkur secara politik sareng secara ekonomi mah tetap merangan tapi secara fisik langsung hudeu maka diantep teh di perangan. Tah jadi kitu. Jadi larapkeun nya setiap ayat nu eusina parentah larapkeun upatos dugi waktosna. Sami sareng kieu urang wajib haji. Upami teu haji dosa ageung kitu nya. Tapi nah setiap dinten orang haji iraha we henteu kae pas bulan haji. Allah memerintahkan wajib saum Ramadan upami henteu dosa ageung eta teh rukun Islam. Tapi can dugi waktosna ayeuna bulanana ayeuna teh Syawal kana nya. Hafid. Ayeuna wajib teh saum Ramadan henteu kae pamirsa aya waktosna. Kitu deui zakat. Urang tos aya harta dugi kana nisab tapi teu acan dugi kana haul teu acan wajib zakat teu acan waktosna. Aya perintah perang perintah jihad tapi momenna kesempatan teu acan aya bade jihad kumaha dumasar kana hal eta
maka setiap parentah dina Al-Qur'an kedah dilarapkeun dina momenna anu pas dina waktosna anu ditangtoskeun. Wallahu a'lam bissawab. Ibu-ibu di pangkar aya pendengar heula nya, pendengar heula mangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ibu Ani Riung Bandung. Bismillah. Maaf Pak Ustadz, kabayasan abdi upami di kapal di rumah sakit nu aya ASEAN tayamum mengusap tembok nu aya ternyata eta teh salah. Lalu kumaha carana anu leres? Hatur nuhun Pak Ustadz sadeaceuna. Iya. Ya, barakallahu fik Ibu Ani ya. Tayamum kedah ku taneuh anu bersih maksana suci, sanes bersih tina kotor, teu aya taneuh anu bersih, sadayana taneuh pasti kotor, tapi maksud thayyiban di dinya teh suci. Fa illam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan thayyiba. Lamun aranjeun teu ngagaduhan cai mangga tayamum ku taneuh anu suci. Ku taneuh ayana orang aya di rumah sakit anu bareresih teu kenging aya taneuh kedah steril, kamar ruangan-ruangan khusus seperti jantung atau naon kedah steril teu kenging aya taneuh sakedik-kedik acan, teu aya taneuh teu kenging. Kitu deui di pesawat aya AC, teras narika penumpang tos lalungsur teh dibersihan di vacuum cleaner nya, di vacuum cleaner teh di sedot debu gitu, teu aya debu sekedik lagi kasedot. Sumping waktu salat tayamum ku naon? Teu aya taneuh. Ku tembok, teu aya tembok dina pesawat mah, sanes tembok eta nanya ketrok geura, pasti ngabletrok duka fiber, duka plastik, duka naon eta teh nya. Naon nu kurang kedah dilakukeun? Wudu. Di pesawat aya cai teu? Aya. Tiasa wudu teu? Tiasa. Saha anu netelakeun repot teu tiasa wudu nya, teu eta mah alim ikhtiar we. Puluhan kali sim kuring mah meraktekkeun wudu dina pesawat, teu aya masalah. Pramugari henteu ngambek, pilot mah komoda teu terangeun nya. Ngabaya bah cai oge henteu, sabab kurang diatur cara wudu anu tarapti dina pesawat. Tiasa dina pesawat aya cai, tur tiasa wudu. Upami aya cai maka uzur kanggo ngalakukeun tayamum teu berlaku, teu sah. Tayamum nembe sah upami teu aya cai. Ieu mah cai aya di rumah sakit seueur cai, dina pesawat oge aya cai, tur urang tiasa wudu. Eta nu kahiji. Kadua, upami orang teu kenging nganggo cai sabaros di rumah sakit. Di rumah sakit hiji jalmi teu damang, aya di ruang khusus anu steril, teu kenging aya kakebul sakedik oge. Tur ieu jalmi teu kenging kacaian, nyanak taneuh ka tayamum teu kenging aya taneuh. Wudu teu tiasa, tayamum teu tiasa, maka gugur kawajiban kanggo eta jalmi kanggo wudu sareng tayamum tanpa ngagugurkeun kewajiban salat. Salatna tetap wajib sanaos dina kaayaan nuju ngagoler, tapi teu tiasa wudu, teu tiasa tayamum. Salat dina kaayaan teu gaduh wudu, sabab naon? Sabab suci. Kalebet salah syarat sahna salat. Syarat sahna salat gugur upami teu mampu dilakukeun. Contoh syarat sahna salat kedah mayun ka kiblat. Heug urang teu tiasa mayun ka kiblat ku sabab teu damang, dina ranjang ngagoler teu mayun ka kiblat, mangga salat sanos mayunna ka mana wae oge. Dina kendaraan, dina kareta, dina bus, dina pesawat mayunna teu ka kiblat, mangga salat mayun ka mana wae sah. Sabab mayun ka kiblat salah syarat sahna salat. Syarat sah salat nembe wajib upami tiasa dicumponan. Mun teu kacumponan maka gugur kawajiban ngumponan eta syarat
tanpa ngagugurkeun kewajiban salatna. Contoh umpamana hiji jalmi di rumah sakit ngagoler papang di dinya miceun di dinya nya ranjangna acukna badana aya najisan tarajal waktu salat teu tiasa ibak tong boro ibak wudu ge teu tiasa tayamum teu tiasa nya badanna aya najisan nya urang teu suci tina hadas teu suci tina najis sumping waktu salat maka salat sanaos badan urang pinuh ku najis salat sanaos urang teu gaduh wudu teu gaduh tayamum sabab teu mampu ngalakukeunana gugur kewajiban nyumponan syarat suci bos suci tina najis bos suci tina hadas tapi teu ngagugurkeun kewajiban salatna mangga salat sanos teu suci sabab teu mampu nyumponan syarat suci sami sareng mangga salat sanos teu mayun kiblat sabab teu mampu mayun ka kiblat kitunya eta anu kedah dilakukeun Ibu Ani wallahu a'lam bissawab. Tadi Pak Sumpernah lah sami sareng Pak Solihin teu benten tadah ngarendeng. Iya, daging onta mengabatalkan wudu teh naha dituang hungkul anu dicabak batal teu dicabak mah teu batal. Dituang nya dituang atau nanti dileut di jus umpamana hak dileut tetep nya asal lebat kana tubuh urang berarti batal wuduna aya dicabak hungkul mah tong boro nyabak daging onta na nyabak onta na numpak ontana teu ngabatalkeun wudu nya. Pak Taufik. Iya, ayat patarosan. Nabi SAW naros ka Mu'ad bin Jabal radhiyallahu. Ya Mu'ad, atadri ma haqqullahi 'alal ibad wa mal haqqul ibad 'ala Allah? Hei Mu'ad, anjeun terang teu naon hak Allah ka hamba-hambana sareng naon hak hamba ka Allah. Diwalar Allah sareng Rasulna anu langkung uningan. Terasur Nabi wa haqqullahi 'alal ibad ayya'budu wa la yusyriku bihi syai'a wa haqqul ibad Allah alla yu'adzibahum ma lam yusyrik bihi syai'a. Saur Allah saur Rasul sallallahu hak Allah ka hamba-hambana nyaeta si hamba wajib ibadah ka Allah tur teu ngaduakeun Allah sareng nanaon oge teu ngalakukeun kamusyrikan eta hak Allah. Hak Allah harusna kewajiban hamba ka Allah ibadah ka Allah tur teu ngalakukeun kamusyrikan nalika ibadahna. Anapun hak hamba ka Allah hartosna kewajiban Allah kanggo hamba ieu maka Allah moal ngazab moal nyiksa hiji hamba salami ieu hamba teu ngalakukeun kamusyrikan asal teu musyrik moal di azab kitu kan intina. Dugikeun ka ieu berita gembira sanes berita gembira asal teu musyrik ku Allah moal diazab moal disiksa. Terus Mu'ad netelakeun ya Rasulullah afala ubasyirun nas wahai Rasul na kenging teu ku abdi berita gembira ieu disebarkeun ka manusia. Saur Nabi sallallahu alaihi wasallam la tubasyirhum fayattaqilu ku anjeun ulah dibeja-beja ka batur engke batur salah faham kana hadis ieu. Kumaha salah fahamna asal teu musyrik moal diadab akhirna ngalakukeun dosa ageung mabok maok zina kana eta sanes musyrik asal sanes musyrik maka moal diadab biasa kitu. Makana Mu'ad ku Nabi dicarek ulah ngadugikeun hadis ieu ka batur cing patarosan ku Mu'ad didugikeun teh ka batur didugikeun teh didugikeun naon buktosna iya orang terang di mana tuh di Mu'ad. Nah Mu'ad doraka sabab
ngalanggar pantangan ti Nabi sallallahu alaihi wasallam henteu dijelaskeun ku para ulama. Muad ngadugikeun hadis ieu nalika bade maut ku sabab sieun dosa. Naon dosana? Nyaeta dosana nyumputkeun ilmu, nyumputkeun hadis ti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis netelakeun man katama ilman inda hajatin nasi ilaih uljima yaumal qiyamah bilijamin minnar. Sing sajami anu nyumputkeun hiji ilmu anu dibutuhkeun ku manusia, maka ieu jalmi di akhiratna bakal dikekang ku kekang tina seuneun neraka. Makana sieun ku dosa ieu didugikeun tapi teu ka sembarang jalmi, tapi didugikeun ka jalmi anu moal salah faham kana hadis ieu. Kumaha penjelasan hadis ieu? Nah leres asal teu musyrik, asal teu ngaduakeun Allah, ya jami moal diazab. Kumaha henteu musyrik tapi dosa ageung? Maka dijelaskan para ulama. Imam Ibnu Qayyim netelakeun, setiap dosa ageung hakikatna eta teh mangrupi kamusyrikan ka Allah. Sabab nalika hiji jalmi ngalakukeun dosa ageung, ieu jalmi tos langkung taat kana hawa nafsuna tibatan taat ka Allah. Jalmi tos nuturkeun hawa nafsuna, nuturkeun pangharewa setan tibatan nuturkeun syariat Allah. Berarti itu ngaduakeun Allah dina hal ibadah aya nu ditaati sajabi ti Allah. Makana pada hakikatna sur Imam Ibnu Qayyim setiap dosa ageung eta teh hakikatna kamusyrikan ka Allah, tapi musyrik alit sapertos riya, sapertos sum'ah, sapertos ujub, sapertos takabur, sapertos angkat ka dukun, sapertos ngaramal, eta sadina musyrik alit tur lebet kana ancaman bakal diazab ku Allah sanes azabna henteu sahebat azab musyrik ageung. Musyrik ageung itu nyembah berhala, nyembah sajadi ti ka Allah, eta musyrik ageung kaluar tina Islam. Anapun musyrik alit mah pelakuna tetep Islam, teu kaluar tina Islam. Makana jalmi anu sok salat tapi mabok, sok salat tapi zina, sok salat tapi maok, eta jalmi tetep muslim tapi muslim nu ngagaduhan dosa ageung kacida ka Allah Subhanahu wa taala. Tak itu maksud tina hadis eta. Ya cekap sakitu heula anu kapihatur dina sonten ieu insyaallah urang teraskeun deui engke dina dinten Salasa anu bari dongkap. Subhanakallahum bihamdik asyhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.